wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq. An-nasil haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma ya man biyadihi maqalidul khairi kulluha wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Iftah lana fathan qariban bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tabarukan berdoa. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma barik lana fi umrina wa fi rizkina wa fi auladina. Allahumma razuqna ridhaka. Allahumma yatawaffana muslimin wa ahyina muslimin. Allahumma ihdina siratal mustaqim, siratal anbiya wal mursalin. Allahumma khtim lana bil iman wal islam. Allahumma khtim lana bil iman wal islam. Allahumma khtim lana bil iman wal islam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asiruhunna bil ma'ruf. Al-ayah anu hartosna wallahu a'lam ar-rasul bihaqiqatil muradi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aqrabu ma taqulul mar'ah mir rabbiha idza kanat wa qa'ri baitiha. Al hadis anu hartosna wallahu a'lam ar-rasul bihaqiqatil muradi. Anu ku pribados dihormati para alimul ulama, bil khusus aku guru pribados anu nembe pisan ngaoskeun ayeuna ayat suci Al-Qur'an. Kurang doakeun kurang sadayana mantana sing dipaskeun yuswana sing aya dina ridho tur maktirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wabil khusus kapun ngerama anu alhamdulillah dina denget ayeuna dina kaayan sehat wal afiyah. Mudah-mudahan ieu ngerama sing dipaskeun yuswana sing disehatkeun aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Oge kapun aki punten anu alhamdulillah masih keneh jag-jag biasa hadir urang isin kacida ku sepuh nya biasa hadir tadi leueur oge. Begituna urang doakeun ieu pun aki sing dipaskeun yuswana sing disehatkeun tur aya dina maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus deui ka muratibul awqat ataupun pengatur waktos anu parantos maparin waktos ka pribados kangge cumarios dipayunin ayeuna para hadirin sadayana. Pamudah-mudahan mantena sing dipaskeun yuswa aya dina rahmat tur maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus deui ka sahibul hajat anu pamudah-mudahan ieu sahibul hajat sing dipaskeun yuswana diparekeun milik rezekina sadaya pengorbananana pamudah-mudahan digetosan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala kalawan anu berlipat ganda sarta pamudah-mudahan janten dadang amal di yaumul kiamah.
Tehilap wabil khusus deui ka kedua mempelai anu alhamdulillah parantos tadi pisan diakdun nikahkeun anu pamudah-mudahan ieu kedua mempelai sing narget kana rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah alqaimu bi hukukillah wa bi hukukir rasul wa bi hukukil ibad. Sareng teh hilap deui ka para jamaah sadayana, ibu-ibu, bapak-bapak, pemuda-pemudi, para santriyin sadayana anu alhamdulillah biasa dongkap ka ieu mahfalah anu pamudah-mudahan setiap langkahna niat urang sadayana calik urang di mahfalah sing jantenkeun ladang amal yaumul kiamah janten saksi di yaumul kiamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Langkung dipayun hayu urang sami-sami panjatkeun puji sedang syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala anu parantos maparinang nikmat ka urang sadayana, terutami nikmat iman sareng Islam, nikmat paus Yuswa, nikmat sehat wal afiat, sehingga dina wengi anu mulia ieu sok sanaos dipaparinan hujan, sok sanaos ayeuna leueur, urang tiasa ayeuna dongkap ka ieu mahfalah anu pamudah-mudahan niat urang lengkah urang calikna urang di mahfalah sing aya dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala, tur pamudah-mudahan sing aya dina magfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Margi setiap langkah jalma nurek tolabul ilmi dibales ku Allah subhanahu wa ta'ala salengkahna 10 kahadean. Teh ieu kautamianana calikna janten saksi di yaumul kiamah sasaat cicing di majlis ilmu mun dibandingkeun jeung 1000 kali ayeuna urang 1000 rakaat urang netepan sunnah, maka leuwih utama ngaji, leuwih utama talabul ilmi daripada salat 1000 rakaat. Ieu kautamiana. Shalawat wa salam mugia tetap tercurah limpahkeun ka Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sata acana pribados ngalajengkeun kana ieu mau itu pribados atas nami keluargi, atas nami pribados nyalira sareng ayeuna murang kalih anu tadi paratos ngagandengkeun dengan ulah kirang-kirang ngahambuteun pribados calikna di ieu ayeuna tempat ayeuna di payun para hadirin sadayana sanes bade mamatahan ngojay kamari da pribados masih kana murang kalih nya untuk wajah cinta munasabah gitunya ngan saukur mudah-mudahan ku ayeuna cuma geus pribados di payunan para bapak sadayana mudah-mudahan janten pepeling pikeun diri pribados nyalira wabil khususna pikeun murang kali anu ngaos di ditu mudah-mudahan janten ilmu anu manfaat dunia rawuh akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah sadayana priyogi kauninga ku sadayana urang ayeuna ngabahas heula tentang thalabul ilmi ngabeh kagita di mana-mana geus kagita insyaallah bakal ngalaksanakeun, di mana-mana geus ngalaksanakeun insyaallah bakal nikmat dina ngalaksanakeunana, di saat geus nikmat dina ngalaksanakeunana insyaallah janten ikhlas. Para jamaah sadayana thalabul ilmi ieu ibadah anu pangenteng-entengna tetapina ganjarana pangbadag-badagna. Kusababiah ieu talabul ilmi disebutkeun enteng sebab ieu talabul ilmi dilaksanakeun rek keur kumaha wae jeung rek kumaha wae. Di saat kurang keur talabul ilmi bisa bari barang tuang, tapi tong coba-coba di saat kurang sholat bari barang dahar. Kira-kira sah gitu. Tetapi ketika orang thalabul ilmi bari barang dahar sok sanajan bari nunutan, sok sanajan bari nyanggunyar, sok sanajan bari nyusuan sudah, sok sanajan bari ngarokok, bari ngopi, tetap thalabul ilmi diganjar ku Allah subhanahu wa ta'ala. Beda jeung ibadah sholat. Ketika orang ngalaksanakeun sholat teh bari ngarokok kira-kira pantes teu? Batal teh. Ulah hari ganing ngarokok, ulah hari ganing ada bari barang tuang, ketika orang ngalaksanakeun sholat terus aya ceuhil karasa kurang terus ka imam batal. Ketika orang ngalaksanakeun sholat terus iltifat bari dihaja ngaliat bari dihaja batal.
Tetapi beda ketika ayeuna urang keur thalabul ilmi tadi teh bisa nyanggunyar, bisa sila, bisa nyangikir, bisa bari nunutan. Tong coba-coba ketika orang sholat nunutan ulah nilai lating sadetik nunutan batal harita keneh. Ayeuna urang keur ayeuna thalabul ilmi pek bobos. Mun bobos di bahasana naon sih? YouTube-nya. Jika kira-kira batal teh thalabul ilmina. Tapi tong coba-coba ketika orang ngalaksanakeun sholat hitut gede. Hitut leutik geus batal. Komode ini mah bleduk beuringan cara bieu teh ngadorok-dok batal. Tah ieu ayeuna thalabul ilmi. Ieu raos teh thalabul ilmi. Tadi teh sajam urang cicing di majelis ilmu, sajam urang ngalaksanakeun thalabul ilmi. Ketika dibandingkan jeung 1000 rakaat salat sunat gede keneh ganjaran thalabul ilmi sajam daripada urang ngalaksanakeun salat 1000 rakaat anu sunat. Tak raos ngan emut nya ternyata Islam teh aya 3. Aya Islam ayeuna japati, aya Islam padati, aya Islam sejati. Urang bahas hiji-hijina. Urang terasupna ka mana coba teh? Upami urang ayeuna ngeka bahas Islam ayeuna japati, ketika ngaji na teh ngan kudu aya kahakanan we. Ngan kudu orang dahar we. Ngan kudu ayeuna dibibitaan ku barang tuan we. Ngan kudu aya amplop we. Ieu Islam ayeuna japati. Di saat teu aya kadaharan, di saat teu aya amplopan, di saat teu aya kuliahana moal daek datang kana pengajian. Tetapi kenapa maksiatan ulah hari ganing ayeuna teu dionang teu dionang datang bila perlu nini oge ngampar sama di hareupeun panggung ya kusabab naon kusabab teu terang kana kautamaan thalabul ilmi. Ternyata ketika orang ayeuna dongkap ka majelis ilmu teras urang dantang ayeuna ke tempat kayak thalabul ilmi ya ketika orang kahujanan badan urang setiap tetes cai hujan anu ayeuna kena kana awak urang jeung baju urang jadi saksi di yaumul kiamah. Baju urang anu dipake jadi saksi di yaumul kiamah. Hatta ayeuna binatang-binatang anu hirup di alam dunia jeung malaikat anu aya di langit kabehanana oge aya tumbuh-tumbuhan anu kasinaran ku matahari jeung bulan mangmentakeun hampura pikeun jalma anu sok daek thalabul di kautamaanna. Setiap langkahnya jadi magfirah Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya Islam japati. Terus Islam padati. Naon Islam padati? Setiap rek ngalaksanakeun kahadean, setiap rek ngalaksanakeun ayeuna thalabul ilmi selalu kudu diondang. Selalu kudu digeroan, selalu kudu disamper. Ieu Islam ayeuna padati. Di saat aya nu nyamper, di saat aya nu ngondang moal daek datang sama sekali kusabab Islam pada di mana-mana yang nyamper karakter ngaji teu aya nu nyamper mah kasang. Beda jeung nonton main bola. Nya mun nonton main bola mah pan kopi sarun teuing. Disadiakeun ku sorangan. Encang kacang suukna. Bari ngampar di sisi jalan. Kan kitu nya. Bari ngadoboan lagi ya encan dimulai can naon geus pinuh apa nanti. Can dimulai can naon geus pinuh jalan teh. Bari ngarogol, bari ngarokok, bari ngopi. 2 jam ayeuna ngalaks ningali ayeuna nonton bola teu cangkel sama sakali. Malahan barakatak seseuria. Ya. Tetapi na thalabul ilmi godaanna gede ka cida. Karak dugi ka majelis ilmu langsung panon pas diuk langsung panon nilai. Iya setan bener-bener ya. Nyoba bener-bener ayeuna ngaganggu ka jalma nu rek thalabul ilmi. Aku naon baheula aya iblis lobat ka masjid aya jalma nu keur salat saurang nu hiji keur bobo eta iblis cicing teu deukeun ngaganggu ka jalma anu ayeuna keur salat ya
Di barang tos gitu eta jalma anu salat teh berengsek naros kata iblis blis gitu udah nya kunaon si anjeun make cicing wae kalau teh diganggu ku anjeun cek eta iblis kumaha kaula lain sieun ku anjeun tapi sieun ku nu sare kok bisa kitu sebab anu sare jalma ngati ari anjeun jalma bodoh ngalaksanakeun salat teh tanpa make ilmu. Sebab ketika orang melaksanakan ibadah ke Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ilmu mardudatun la tuqbalu, ditolak sama sekali moal ditampi ku Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika orang hayang pinter maka kuncina hiji tolabul. Oh gitu anjeun teu sieun ku kaula teu sieun. Tapi kunaon anjeun make sieun kuno sare sebab anu sare mah jalma ngarti sarena oge jadi ibadah beda anjeun urang sarena. Urang mah sarena di mana wae. Kadang-kadang di hareup TV. Sare teh teu baca doa, teu baca naon, nyangigirna ka mana wae, nunjangna ka mana wae urang. Ya, teu make ilmu. Tajal mangartos mah nganggo ilmu. Bobotna janten ibadah, tuangna janten ibadah, kacaina oge janten ibadah. Ku sabab naon? Make terus Islam ayeuna sejati nu disebutkan ayeuna Islam sejati teu peduli aya kadaharan teu peduli teu aya katuangan teu peduli aya nu ngajak jeung nu ngajak yang penting mah diri urang ibadah ke Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan satu syarat ketika orang melaksanakan ibadah ke Allah Subhanahu wa Ta'ala rek nu leutik rek nu gede rek sunah komodi wajib dasari kalawan ikhlas lillahi ta'ala sebab ketika jalma melaksanakan ibadah tanpa didasari kalawan keikhlasan lillahi ta'ala moal ditampi deui ku Gusti Allah Subhanahu kitu teh ieu nembe ayeuna perihal talabul kelmi teu acan ieu makelan panganten ieu kunaon ayeuna pribados ngabahas heula eta supaya kabita tadi teh nya baheula ilmu kurang riwayat Sayyidina Umar eta Sayyidina Umar dina hiji dinten nuju netepan jenazah jeung ayeuna para sahabat anu lainna pas nuju netepan jenazah Allahu Akbar baru kata mayit kugurubugan lamun di zaman kiwari aya mayit kugurubugan birak kabehna ya dibuatkan juri aya mayit hirup deui eta ayeuna para sahabat anu dipengker jeung makmum sadayana batal ku sabab ningali mayit kugurubugan aya naon ieu ai barang tos kitu eta Sayyidina Abu Bakar mukakeun kana kain kapana ternyata eta mayit keur dibelit ku hiji orai gede bari dipacokan daging-dagingna bari disedotan darahna nya hancur dagingna ku eta orai teras eta Sayyidina Umar nyanak itu rek nakol ka eta orai baru eta orai nyarios dikeresakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala cek eta orai Umar wayahna tong ngabuka kaula sebab kaula nyiksa ieu mayit sebab kaula macokan ieu jelema sebab kaula ayeuna meulit ieu jelema jeung ngancurkeun dagingna ieu jalma ku sabab ieu jalma geus maksiat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saur Sayyidina Umar naon sih kasalahan ieu jalma teh ketika hirupna teh cek eta orai tetep ka ieu jalma tilu pirang-pirang kasalahan